Domba-domba kuring di angon-angon ku kuring. Senotos ting dia teh budak teh. Di paraban ku kuring. Nad. Kan om. Ting di. Iya tas di warung. Oh dia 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 dia. Naon nah. Tas meuli naon? Iya tas meuli parab lauk. Parab lauk aing loba tah, jiga nu boga balong bae parab lauk. Parab naon lauk eueuh oge. Jeung parab manuk. Parab manuk make parab lauk, ah bener bae ente mah. Pan ambeh manuk na bisa ngojay jiga lauk. Jadi di paraban make parab lauk. Sugan kitu. Heeh tah lauk si om bae ge. Tuh nu bareureum teh. Heuh. Ambeh bisa hiber. Pake parabana pake parab manuk. Heuh tah. Heeh geura Heuh, cobaan geus aing sukan. ge nyobaan sukan heuh. Tapi panas poe kieu ngeunah ngalak kalapan waduh. Heuh atuh boy. Ira. Heuh. Ayeuna atuh indit. Tapi sanu naikna. Ente atuh. Uing teu bisa naik. Tah kieu ente hayang bisa naik we dibere cau. Naon hubunganna kalapa jeung cau? Monyet bae ge di paraban cau pinter naik. Ente ge sarua bae geura dibere cau pinter naikna geura. Coba balik aing sarua jeung monyet. Sia mah para manuk. Naon hubunganna kalapa jeung cau? Monyet.